Sabadana jaka sarung ngalengit jeung Wandari di harapan si Jalak jeung kancah-kancahna. Pogoe si Jalak harita rasa kesal jeung ambek ka Wadia Baladna anu kalahkeun ka Molohok caricing we mata si meuteun. Wey, Ogin, tong caricing we sia teh woi. Udag jama tadi, hai udag. Kardun, Darman, tong caricing bae, hai udag. Udag woi, udag. Sejalak harita cocorwokan ke si Kacung jeung Wadia Balad anu secin. Ngadengan caritaan si Jalak samodal kitu tarik jeung sentak sengor. Si Kacung jeung si Ogin katut anu sejenna harita teh cicingan langsung curilat. Kabehanana harita ngacurilat tapi beda-beda tempat. Aya nu ka kaler, aya nu ka wetan, ka kidul jeung ka kulon. Naon anu jadi marga lantaran bisa kitu? Lantaran jika sarung lompat nanti teka ciri ting ka mana? Padoe lompat anu penting mah jauh teh tempat tempatan sangkan si Jalak teh henteu ngambek ka maranehanana. Pulsat, cileng cerelat. Harita si Kacung, si Ogin, si Badug, si Kardun jeung si Darman cucurlatan harita maluruh laratan jika sarung jeung Wandari anu geus leungit tina tetepanana ninggalkeun eta tempatan. Kabehanana lompat menikeun ka sing plesat. Tapi tetela si Kacung, si Ogin jeung Wadia Baladna teu manggih laratan saeutik-eutik acan. Tapak-tapakna oge eueuh. Jika-jikana jaka sarung teh ngablesatna teh henteu nincakeun lemah, tapi manehna ngablesatna teh ibarat ngapung bae dina pada hebatna. Dan saukur nincak ketungtung jujukutan ngablesat tinggalkeun eta tempat. Anu dituju Teteh Lianti nyatana lemur Cibatu, lemur manehanana. Sedangkan si Jalak harita masih kena pancuh nangtung di deketan Aki Juli. Aki Juli teu ngomong. Jalma-jalma sejen anu masih kene araya didinya Wadia Balad Aki Juli caricing. Anu wanian ngomong seorang-orang acan. Jigana sieun ku si Jalak bisi teh mah disentak. Nyari laku di lama Aki Juli ngajakan ka si Jalak sangkan asup deui ka jero imah anu gede. Jalak, ayolah, urang ka imah deui bae. Keun bae. Eta wanoja jeung jajaka matang tu bakal kaudag. Gua dia Balad anjeun tang tu bakal kaudag. Wow, jika nama mal kaudag Aki. Lantaran ilmuna hebat eta jajaka teh. Benar-benar di luar dugaan. Kahayang mah bisa ngawin eta wanoja, tapi teteh lah si Bangkawara kalageun kanulungan. Bener-bener udah podaran jalma kitu mah Ki. Tong diantepkeun. Mun bisa mah Aki tinggalkeun ieu tempat paluruh Ki, ya bro. Gunakeun sakabeh ilmu panamu jampi pamake Aki. Ulah disimpen bae. Sok bro, ini ti dieu. Ulah diengkekeun deui. Sok bro, ini. Si Jalak harita netep seukeut ka Aki Juli malahan mah paporongos sagala. Bogo we pikeun Aki Juli mah harita asa teu dihargaan. Di polototan ku si Jalak teh naon anu jadi sababna lantaran si Jalak teh masih kena ngora ari Aki Julipan geus kolot teu sopan. Nempo kana gelagatna si Jalak samodel kitu. Pikeun Aki Juli mah teu geunah teu narima kana sakabeh ucapan si Jalak. Tapi teu burung Aki Juli teh harita ninggalkeun si Jalak. Curilat harita ninggalkeun eta patempatan. Ari Wadia Balad Aki Juli anu sejen mah harita sing laleos kana tempat masing-masing bae ka imah-imah anu geus disediakeun di dinya. Paranti maranehanana sarare, paranti maranehanana caricing. Ari si Jalak sabadana Aki Juli ninggalkeun eta tempat langsung harita curilat saterusna asup ka jero imah. Ge ka harita diuk satengah ngabebetkeun maneh.
Tagamang harita teh kana kadaharan anu masih kene ngaluyah di tengah imah. Barang dahar nage barijeng culang cileung, panone molotot barijeng puhingas lantaran kesel jeung ambek ka Jakasarung anu geus nyokot Wandari anu geus nyalametkeun Wandari ti hareupeun manehanana. Saeutik deui eta Wandari teh bakal kapimilih ku si Jalak mun teh mati ditulungan ku Jakasarung. Kasugri para wargi panjang namang salam urang gancangkeun bae. Dina wanci poso sore harita si Kacung si Ogin si Badog jeung anu sejenna geus baralik deui tapi ngalenghoy teu manggih laratan ngeunaan Jakasarung. Dina oge harita geus tepi ka imah anu gede kalacat langsung unggah kana Bang Barung sup we asup kasampak si Jalak teh harita keur diuk we berejeung molotot ka si Kacung tah jeung si Ogin katut anu sejenna. Mana eta wanoja teh woi? Mana? Nah, geninganan lemor. Kacung, bejakeun ka dewek. Teu manggih sia teh heuh. Teu kapanggih eta jajaka teh teu kapanggih. Atawa kumaha? Sok buru laporkeun. Si Kacung sabenerna mah haus hayang nginum, hayang barang dahar da lapar. Tapi kulantaran ditanya ku si Jalak samodel kitu dina nada oge anu tarik barejeung paroman wajahna semu beureum. Teburung si Kacung harita nemalan heula. Nyeta eta jajaka teh kawilang hebat oge elmuna. Teu kapanggih laratanan eta teh Jalak. Jeung di bau-bauna ge teuing ka mana? Da tadi mah rada seungit eta wanoja teh bauna. Kaambeuna tapi tingkah mana ngajerelatna tingkah kulon kawetan tingkah mana kan anu jelas mah kula sarerea teu manggihan laratan eta jajaka hampura Jalak bangka waras ya bener ari kitu carana mah jadi wadia bala teu bisa diandalkeun siapa. Ya nadina paisukan kudu maluruh deui eta jajaka jeung eta wanoja. Kudu nepikeun kapanggih. Ya na lantaran kula moal kawin terkecuali ka eta wanoja. Anu geulisna kawanti-wanti endahna kabina-bina ciga bidadarian turun ti kahyangan. Ya na isukan hari ini teuing Kacung. Ogin, ya na. Mun can mangkih eta wanoja can menang eta wanoja montong mantau ka dieu sia mantau we kaparemukan ka itu montong ka dieu deui. Si Kacung si Ogin si Badog jeung anu sejenna hari tangan bisa romenghap bae tetela si Jalak ayeuna mah geus beda cacakan ka karaoge ngajabat manehanna teh jadi jalma anu hebat jadi jago di dinya geus wani-wani cucungah ka babaturanana nyatana ka si Kacung sapara kanca. Kabehanana ge harita teu cuma harita saterusna mah leguk nginum celebek harita teh barang dahar. Camuil bangun anu nikmat kawantu segala aya di hareupeun maranehanana. Si Jalak kawena harita curang-cereng ka itu ka dieu teu berag kesel jeung kesel we cikana teh lantaran paniatan manehanana hayang mibanda eta wanoja gagal ditulungan ku Jakasarung. Atena ngagremet hayang panggih jeung Jakasarung tangtu hayang tarung bebeakan jeung eta jalma lantaran geus ngagagalkeun pamaksudanana. Kasugri para wargi cag urang tunda heula si Jalak sapara kanca kiwari urang kocapkeun Jakasarung jeung Wandari. Sabadana Jakasarung harita
curelat ngolepat ti hareupeun si jalak. Jakasarung jeung Wandari harita ngaplesat. Wandari ngerasa kaget lantaran ilmu kesaktian Jakasarung antiku beda ti waktu samemehna. Dina waktu papanggih di warung BES teh ya asa teu kitu kakuatan Jakasarung teh. Nah atuh ari bieu bet beda pisan. Ngaplesat harita gancang pisan. Wandari harita sarua ngaplesat sok sanajan ente dipangku ku Jakasarung teh ngan saukur dicekelan leungeuna tapi kakuatanna menikeun kahebat ngaplesat. Wandari teh digusur ku Jakasarung tapi edas ngalayang di Cumantara. Wadana harita kokolepatan kana sela-sela tatangkalan sakapeung manincak kana dahan jileung deui curelat kitu jeung kitu bae. Anu antuk nama Jakasarung jeung Wandari jauh weh ti lembur anu dicicingan ku si jalak teh ya. Cileng curelat pelesat. Humpatnya Jakasarung jeung Wandari geus jauh ti lemur Cihuni, lemur anu dicecingan ku si jalak jeung Aki Juli saparakanca. Curelat cerik Jakasarung jeung Wandari harita pancu nangtung masih di pileuweungan. Duana harita pancu nangtung di hadapan hiji tangkal kai anu gede. Saterus nama Jakasarung gek diuk, Wandari geus sarua harita diuk. Wandari netep seukeut harita ka Jakasarung bangun anu hayang terus-terusan we netep kana paroman wajahna anu kasep. Sok sanajan kesang harita meuseuhan kana tarangna Jakasarung. Tapi ku Jakasarung rikat harita teh disusutan ku samping sarungna anu salilana aya dina beheung manehanana. Wandari oge hayang dipangnyusutkeun ku Jakasarung. Jakasarung ge ngarti surti tapi manehanana teu ngalakukeun kitu lantaran Wandari teh lain kabogohna. Duanana pahulang-hulang bae eueuh anu cumarita ngan saukur bisa ngarasakeun ngagelebugna angin harita nebak kana tatangkalan nebak kana badan antiku seger kadenge recetna manuk disarada pate melancing pada baturna usul asale dina dahan tangkal kai. Nyasa badana aya kana 7 menitan sing haruleng pok Jakasarung. Bonden itu nyai. Ari nyai teh bade ka mana atuh anu sanesna teh? Dari memilu jeung akang mah bakal repot, akang masih kene jauh, perjalanan akang masih kene jauh lila kene. Jika-jikana mah samingguan. Sok atuh bejakeun ka akang nya teh di kamana teh ya yeuh. Lantaran pangawakan wanoja nu geulis kieu lumampah sosoranganna bahaya pisan. Ari abdi teh Kang, nyatana bade ngalalana. Teu aya tujuan pasti ieu mah sakaparan-paran be kumaha indung suku Kang. Cek indung suku ka kulon atawa ka kaler nyain di teh sakayangna. Sejaniangan pangalaman Kang. Nya meureun aya dasarna. Kumaha mun teh mah bapak nyai jeung indung nyai teh neangan. Mun teuing atuh meureunan. Sedihna ditinggalkeun kudu jadi anak anu sakieu geulisna. Sayana mah uih we tu nyai lah, ku akang urang jajabkeun nya. Sangkan akang teh dina perjalanan lumampah teh henteu pancewang, henteu melang. Pokona nama estuning we. Estuning tenang kana hatena. Abdi mah alim Kang, ari kedah uih heula mah Kang. Ari akang kaabotan mah wios Kang, bade lumampah nyalira we. Bade ka mana oge wios. Pokona mah ari abdi mah bade umampah teh sakoyong abdi oge pami aya nu jahat mah pada disabet we ku ieu pedang Kang.
Nya percanten lah nyai. Percanten dah nyai teh jawara. Tapi dari kulobaan madi koroyok nyai jawara sakumaha hebatna ge ripuh be. Akang ge dalam mun tadi henteu kabur mah ripuh di koroyok kulobaan mah. Pematang ku akang teh nyai dibawa ke dieu kitu. Mohon Kang. Abdi ngantiasa nganuhunkeun pisan ka akang parantos nyelametkeun jiwa abdi diri abdi ku kakejeman si Jalak. Cobi upami teh mantri tulungan ku akang majikan teh bakal dipaksa mirusa abdi teh ku si Jalak bakal dikawin Kang. Sinikeun abdi teh teu hoyong atuh nikah atawa kawin jeung jelema sapoe lagi tu makang teu hayang abdi teh Kang. Nya akang gitu hayang atuh dikawin ku si Jalak mah. Hari akang makan pamaget Kang dipiraku di tika aku pamaget deui. Nya dina padanauna kejam talengesna si Jalak teh jalma jahat eta teh nyai. Untung we ieu ge akang teh dipaparenan kekuatan. Cobi lamun teh mah teh dipaparenan kekuatan majikanna teh urang teh bakal tarung tah jeung si Jalak, si Kacung jeung anu sejenna teh kitu. Leres pisan Kang. Ayeuna mah tuh kieu we Kang nya. Ari kahayang mah abdi teh tiasa sasarengan jeung akang, ka mana wae oge akang lumampah hoyong bebarengan Kang. Tapi upami teh mah kaabotan mah wios engkin di Pilemuran. Abdi mah bade cicing we di eta lemur. Ari akang mah wios ka itu we neraskeun perjalanan Kang. Nya kitu oge hade nyai. Ari kahayang nyai semodel kitu mah mangga. Tak hampura bae akang teh jadi kumaha atunya. Ari babarengan jeung istri teh jeung wanoja nu geulis teh jadi sok bisa aya fitnah kitu dah. Sok aya fitnah lantaran mun teh mah aya wanoja jeung lalaki babarengan maka nu katilun teh saha? Setan teh teuning. Setan teh teu nyi. Tah kitu sok bisa teh mah kausap setan, kausap juri, kausap korod. Ngebahayakeun pisan kapan kana keselamatan nyai. Laras pisan Kang abdi ki ngartos. Da memang akang mah jalmi anu tanggung jawab gitu nya, tanggal walar pisan ngajagi kana kehormatan kaum istri geuning akang mah. Nyai ge cek si guru ige, cek guru akang cenah. Jadi lamun teh mah babarengan jeung istri jeung wanoja maka nu katiluna teh setan, nu katilu kaopat kalima kagenep katujuhna teh setan. Tadi dia ge loba setan. Dah nu mata urang neruskeun di lumampah nyai bisi teh mah wadia bala di si Jalak didatangkan. Buru-buru ya urang ini deui. Jaka sarung harita nangtung, kuandari oge sarua harita nangtung. Ya sabaraha kitu mah jaka sarung lempang ti heula. Yatela para kaum dangu jaka sarung milih lumampah nate ke belah kulon. Nyatana kana arah panon poe anu eta panon poe teh sumurupna di belah kulon. Warana hari lempang wanu cumarita kana saukur kadengeng korosakna dang daunan anu ketebaku angin. Kadang-kadang mah aya bajing anu luncat ti luhur tangkal kai. Itu jeung kitu bae dua nu noman teh harita ngararetna teh ka luhur atawa ka handap atawa sok ka tukang. Waktosna parantos para kaum dangu urjeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.